Dua bulan katompernakeun ti istrina kagiatan wisata di Gunung Tangkuban Parahu, Kecamatan Lembang, Kabupaten Bandung Barat, mangaruhan widang ekonomi padagang turta warga nu daragang di sabudeureun kawah Tangkuban Parahu. Kiwari eta padagang teh pindah pakasaban jadi buruh serabutan, samalah anu sabagianna deui mah henteu digarawe. Ditutupna Taman Wisata Gunung Tangkuban Parahu anu pernahna di Kecamatan Lembang, Kabupaten Bandung Barat tisaprak dua bulan katompernakeun mangaruhan kahirupan warga jeung padagang di sabudeureunana anu sapopoena daragang di sabudeureun kawah. Teu kurang ti 1.500 padagang anu karereanana warga Cikole Lembang teu bisa daragang. Samalah kiwari eta padagang teh gumantung kana pakasabanana minangka buruh serabutan. Samalah anu sabagianna mah henteu digarawe. Saban akhir minggu lelewek wisata Gunung Tangkuban Parahu digegekan kumang puluh-puluh padagang di gerbang asup tempat wisata. Tapi kiwari, rea wisatawan anu ngadaregdeg ti saluareun Bandung anu kapaksa baralik deui lantaran eta lelewek wisata masih tutup. Aksesoris seperti apa aja, Pak? Dari batu-batu lah gitu kerajinan. Gimana sekarang, Pak, penjualannya, Pak? Ya, karena tutup nggak bisa masukkan aktivitas dalam pemasukan. Pak, ini rugi nggak, Pak, buat Bapak-Bapak? Kalau dibilang rugi, ya pasti gitu kan, nggak bisa aktivitas. Cuma kalau masyarakat, mungkin cuma pedagang juga, ya memaklumi kan karena alam gitu kan. Sajroning itu, jero dua bulan katompernakeun Gunung Tangkuban Parahu ngarandapan aktivitas vulkanik kalawan fluktuatif dina level 2 waspada. Kukituna dina radius 1,5 km di sabudeureun kawah di Pahing di Daregdeg. Algi Muhammad Gifari, Bandung TV.